Wah, balago. Sukuna hejo. Rusuk. Sukuna gemis. Tonton jangan cemburu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wajajang mau bercerita kemarin. Saya jatuh di gebrus. Siapa yang jatuh? Iya si Yen. Ready atau Ready atau Usman? Bare? Bare. Kaki aku bare. Iya gitu. Makan. Di Tugaran. Ah ini di Nah. kaler. Salah. Di kaler mana? Labuh tadi. Wah. Ki, geus makan ya keluar. Tuh bare. Iya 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 iya. Kasih pantun. Ready, makannya jangan belagu. Wah, belagu. Bere pantun, Pak. Saung hejo, saung koneng. Anu labuh sukuna hejo. Cai hejo, cai hejo. Ah, bagus. Anu tikus ruk, Kerusuk, kerusuk, kerusuk. Sukuna gemis. Terus Ren si Wa nolongan tuh. Boro-boro nolongan. Cicing diharap aing tuh. Jaga. Iya we ningalikeun. Sugan nulungan. Boro-boro nulungan. Iya boropos kali karena iya iya. Padahal malam gitu, Ready, kamu tidak apa-apa gitu. Si Akan dibanjur ku cai. Wah. Nah, bisa gitu. Cai ngagokan ka kahanap. Wah. Cai eta kunaon, eta kunaon, eta kunaon. Gubrak. Cai na itu. Si Ready. Cai na nih gubrak. Eta di gubrak ge kieu hana. Di jero mobil. Lain dinya. Oh, makan bakso. Di meja. Atau si itu tukang baksonya marah-marah enggak? Oh ya, cuma ngambil elap dia ya. Ngomong permisi Pak gitu nya. Ngomong Iya teh. Pak, es ready. Terus? Ke kumaha? Beledug. Ini parah nih. Jadi dagang. Kacau. Ini tukang dagang miangan saya, hewan. Aku udah hanap di jaga. Emang aku berapa kumaha? Ku si Agan ku Uwa kasenggolna. Ya cena ya. Gubrak hanap kieu. Bae. Oh, Uwa makan bakso nu rusuhnya. Lapar meureun. Badak. Nah, nu badak gitu. Anu gede baksona. Segede peureupnya. Iya. Aing rada tuluy. Tapi ngeunah baksonya. Pokoknya bakso kale. Tuh. Itu kunaon teh? Ih, tambah deui baksona. Wah. Lapar ya. Kaciri laparnya Ren. Peuting ieu burit aing. Ki udur. Omae wa mou Jam sabaraha eta? Jam sabaraha sih? Jam 1. Jam 1 naon beurang peuting. Peuting. Ieu udur, udur. Guys, wajajang makan bakso jam 1 malam di warungnya numpain air gitu, Wak. Tapi baksonya enak nggak, Wak? Enak. Harganya? Karena seberapa sih kamari? Dua. 2020. Tusuk. Kieu atuh lamun ditanya harganya 100. Kumaha harganya? 100. Harganya berapa? One 100. Harganya berapa? Seporsi ceban gitu. 10.000, murah, rasanya enak. Adanya di Kaler. Dekat Tugaran. Ren cuaca kieu ngeunahna naon? Ngopi sareng goreng bala-bala nya lah. Jeung naon deui? Bolet nya lah. Apar bolet? Apal tuh bolet? Tuh. Hui, hui apal hui. Ini parah nih. Tenang, tenang. Halo. Halo aja. Di kumaha eta, Pak? Pak, Jenggotnya. Kumaha? Ucingna kumaha? Ucingna kumaha teh? Si Ayu. Kieu. Kenyang. Kacau ya. Guys, pantun heula atuh. Dingin-dingin ku duduk di kursi sendiri menanti kasih yang ibu, kasih ibu kepada aduh racun manuk. Ruah situ. Buah kecapi, buah kedongdong. Artinya oh, ya. Bae. Bahe. Bae. Nah, dibahekeun. Di sana mendung, di sini mendung. Tengah-tengahnya iya dong. Jangan. Guys, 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 jaga kesehatan. Cuaca sedang tidak hujan. Salah. Tidak baik. Tidak baik. Baik. Harus banyak minum air hanya putih. Menghibur saja, hilangkan rasa gelisah hatimu. Mari tonton perjalanan Wajah.